Ya, geus balik. Cempling. Coba diiseun. Beuteung lapar, banyak kudu aya ngopi. Ah, geus lieur kana otak. Sarua tadi cicing di dieu teh ngahulang keur ngalamunan. Ulah nyentuh sorangan kebenaran jadinya aya dina pikiran dewek di tadi gimana dewek manggih duit 100 ribu. Oh. Dibikeun kadinya salah we. Bener, tadi kana keur ngalamun. Kabayang didinya datang ieu. Datang hayang mere kadinya salah we gitu. Ari kitu mah teu adil geus lain mah. Jadi perbahanana. Eh, didinya manggih duit 100 ribu. Dikawinkeun di salawe. Ya. Kahayang mah bagi dua. Dibagi dua kumaha dewek nu ngalamuna nah hasil lain nu sakitu ge dibere ku dewek salawe. Dewek capek eta tadi kade ngalamun. Ari kitu Nepikeun mah ka beak rokok 3 batang. Si lain teu adil. Teu adil pelebah mana aing dede. Ari didinya 75 aing salawe kumaha eta? Adil, pan dewek nu ngalamunna. Ah, teu bisa lah. Macam-macam pisan. Dengekeun, mah tadi teh ngalamun dewek teh. Lamun duit 100 ribu manggih. Heeh. Jadi dibikeun ka si lain salawe. Cek adil teu. Didinya teh kudu aya kebijaksanaan. Lamun 100 ribu bagi dua 50 ewang. Jadi kahayangna kumaha didinya? Heuh kitu. Jadi 75 didinya salawe. Ari sabenerna manehna teh hayang kumaha? Ah, tuh balik. Aing mah rek balik lah. Aduh, teh teuing nya duit teh aya. Rek balik ieu mah. Cuk teh teuing. Ah, duit teh aya. Aduh, motor tinggalin. Nah, ngobrol wae. Naon maneh? Thank you.